Heeh, ieu nginum di saung ieu sorangan bae ieu. Can aya batur. Neangan ibe ieu Bapak Asnen kapali tonggoh kaluhur. Sugan bae jumana geur-geur naon ngaliwat tinggal acan ieu. Ya tadi mah kakalak mantas di sumur nanya. Wah ieu keur ka saung bener ieu. Keur ngasihkan deuk kumaha ieu. Nek nempoh heula bae sakedeung ieu manganen ieu ka saung. Sugan datang. Ngonten kopi ieu can aya ieu. Nah, ieu hitungan Abah Asnen heula. Tadi mah di sumur ieu. Rupana ieu ayeuna geus ka saung ieu. Ban bae keur ngaliwat. Bantuan-bantuan lah noong ieu liwat sugan geus mulai masak liwat. Ban bae daerah bantuan keduaan. Geura asak kurang geura naon bela geus asak baru dahar deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, jadi keur ngocek-ngocek. Ngopi bah. Masya Allah. Aduh, keur ngopi. Kakarek ngopi. Heeh, arek ngopi. Ganeng. Urang nu tadi kenal cai. Can aya kopi can aya naon. Aju tadi nu mangas di sawah, di sumur, tadi keur mandi. Ah. Aju mangga ka saung. Aju noong kadi sugan geus masak. Ngaliwat sugan. Bah, geus ngopi can. Ih, ngopi di mana, Bu? Can naon. Boro-boro ngopi. Buka di ge tadi geus balik. Nek minum ngopi. Nah, dengekeun urang nya, berhubung urang meuli kopina sabungkus tadi teh engeuh. Tah, pajar tamu aya tamu gitu. Oh. Tah, ayeuna wayahna ieu Abah meuli kopi. Nya kopi yo. Tah, kopi jeung dahareun naon bae Abah lah sasuka-suka. Aya hayang mah kopi, kopi amun hayang rek gudang garam mangga. Oh. Gudang garam bisa, Pak. Naon-naon bae mah. Oh. Oh, nya. Can ngopi can naon diem nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi. Aduh. Di mana? Naon ieu? Iya. Umi. Ai Umi naon ieu Mamat? Tah eta tah, Bah, naon keur eta kopina. Terus kopina jeung mie tah nya kami mung mere sangu. Oh, ulah. Abangna sarokona aya tah nya. Sarokona gudang garam beureum. Iya, gudang garam, gudang garam beureum deui. Manganen. Sok ngarok wae edan dia manganen. Alhamdulillah ari urang mah naon bae, ngaranna ge di babula. Sarua gitu. Ah, bener. Alah, cocok cocok cocok. Cocok, oh, cocok. Bah, ulan. Samsu gudang garam bah. Ngaranna nafsu luar dalam bah. Bagus. Cocok. Cocok. Tas. Sip. Tes. Aduh ngagawean mah teh. Bener bener bener. Urang mending gawe yo nonton yo. Sip. Duit bae nya. Nu penting mah manganen gitu aja. Pada kopian. Tuh. Bagus. Bener bener bener. Urang mending gawe yo nonton yo. Sip. Duit bae nya. Nu penting mah manganen gitu aja. Pada kopian. Tuh. Bagus.